Sampurasun tamu agung, aturan bagia sumpit. Amit moka cupu manik astagina, wadah ratna mutiara, permata budaya Sunda. Satria tertatan-tatan, sayaga ngatur aletan, rek mapak nu anyar datang. Aturan aturan nu nu sumping, sumping damping nu garindi. Nema kajajaran mojang, gandeang tepat nu lenjang. Sari nyanggakeun kokocok panangan. Prak hidep geura awas. Kocokeun ramo sing bersih. Puceuweuning tahuripan. Wadah bokor kancana, rembes kasetraning ati. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan hati yang tulus ikhlas, calon pengantin pria akan melaksanakan akad nikah. Thank you.